Perak-perakan di dana PPKM Level 4 Sakumna Nalelewak Wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat tapi kakiwari masih ditarutup. Eta kayante mengaruhan karena nguranganana jumlah kupansi hotel atau penginapan anu ayah di Sabu Lembang. Pangnak itu jero sabulan katom pernaken ukur ayah seorang wisatawan anu meting di tempat penginapan. leok wisata Lembang menrupa selesai Jipangjujugan Kamemut ke wisatawan asa Jabodetabek Nalika Pakansi. Ta kiwari ges lewih tisa bulan eta Pang Jugjugan wisata anu kawentarku Hawana anu seger teh ditutup Baluartina PppKM darurat jeung PppKM level opat. Eta Kaayaan teh matak Pikawangen, Kaayaan anu Iilahharna gegeku wisatawan Saban poena, wari tembong tiizenture hecombre taya seorang OG wisatawan anu ngalannto ukur tembong pagawei anukir meresihan tempat wisata selfie jeng leweng pines ditutup nas Sakab bela lewak wisata Lembang tepika Minggu Kiwari mawa pengaruh karena tingkat hunian Boh Hotel Boh pia pihak-pihak mengokolaken penginapan ngarahuh lantaran taya tamu tepika okupan Sina yiroroto Dumasar karena catatan di salah satu penginapan di Lembang, tamu Anu Pamustunganana meeting teh tanggal 2 Juli, padahal penginapan tekung si tutup ukur ngalarapkan protokol kesehatan Anu kekep. Karena kondisi Jakarta kan sekarang masih gawat ya, masih ppkm, jadi terhambat juga datang ke sini karena khusus daerah Lembang itu kan tamu kebanyakan dari Jakarta. Nah, kemungkinan setelah PPKM dibuka dan kondisi COVID sudah membaik, eh, baru lancar lagi. Biasanya per minggu ya. Sejak kapan itu tamu lokal eh, tidak ada kunjungan, Kang? Terakhir itu tanggal 2 Juli ya, karena kan tanggal 3-nya sudah mulai berlaku PPKM, kan? Sanajan Gesmehsa bulan taya wisatawan anu meting tapi dirina muaal pasrahki waedinanya had depan sasat COID-18. Nugokola keun penginapan miharp sangkan pemerintah bisa ngalogoran aturan pikelawak wisata, sangkan ekonomi Dinas sektor wisata bisa segancang nanguni yang Dehi. Upama keteterusan ditutup ke pemohalan bisa mereman usaha wisata sacar lalaunan. AlG Muhammad Gifari Bandung TV.